Lujeng patepang deui pamirsa dina acara anu maneh Gentra Kahuripan. Hiji acara anu ngaguar patula patali sareng hal karohanian dumasar kana pangajaran Alkitab. Pamirsa sadaya, nalika urang ngemut dinten proklamasi kamerdekaan NKRI, urang parantos ngaguar tema kamerdekaan dina dimensi sosial, spiritual, oge politik. Danget ieu, tim Gentra Kahuripan bade ngaguar tema kamerdekaan secara khusus dina dimensi spiritual. Tangtos kamerdekaan spiritual ieu aya patula patalina sareng iman urang ka Gusti Yesus. Ieu hal anu penting pisan pamirsa. Namun sate acana mangga tampi kidung rohani anu bade dipidangkeun pamugi tiasa janten berkah kanggo pamirsa sadaya. Sumangga.
Sata acan neraskan paguneman, abdi bade nepangkeun heula narasumber urang anu henteu bireuk deui, Bapak Purnawan. Wilujeng sumping, Pak. Kumaha damang? Sae, Pak, hatur nuhun. Nyarengan Pak Purnawan rupina nyondong Ibu Anita. Mohon, oge wilujeng sumping, Bu. Ibu Wiwin, sarang Ibu Ana, wilujeng sumping. Mohon, tangtos ieu kabagjaan tiasa sasarengan nya, Bu. Mangga atuh urang bade ngawitan wae saha anu bade ngawitan patarosan anu kahiji, mohon. Abdi bade tumaros, Pak. Dina pangjajap ieu teh didugikeun ka yen kemerdekaan spiritual teh ieu kalintang pentingna. Abdi bade ieu kumaha ecesna anu dimaksud kalimat eta teh? Mohon. Supaya eces, langkung eces gitu. Bade naros ka Bapak. Mohon. Mangga hatur nuhun Ibu. Tangtos sapatos dina pangjajap dimensi spiritual kalintang pentingna. Kumargi aya patula patali sareng kaimanan urang. Ka Gusti anu luhung, anu ngebrehkeun ka asihna ngalakungan Gusti Yesus Kristus. Hal ieu katambih penting pisan kumargi numutkeun piwulang tina pangandika Gusti yen teu aya jalmi anu teu kagungan dosa. Caten upami tiasa digambarkeun jalmi anu dikerwek ku dosa aya dina pengjajahan dosa tangtos ieu teh kaayaan anu teu sae. Nya janten upami nyarioskeun perkawis kamardekaan spiritual tangtos ya, penting pisan kumergi ngabebaskeun unggal jalmi sanes mung sajalmi dua jalmi tapi unggal jalmi sapatos tadi di dina pangjajap aya kamardekaan politik patali parangtan nagara. Tapi ieu sakumna jalmi hukumi kajajah ku dosa mah kumargi kitu ieu tangtos kalintang penting pisan. Cobi urang tinggal gera dina pangandika Gusti sateuacan urang di cat nyarioskeun langkung paos dina Rum pasal 3 ayatna anu ka 23 ku ibu we pangaoskeun Bu. Kabeh geus dosa jerauh ti Allah anu iasa nyalametkeun. Mohon disebatkeun di dieu kabeh geus dosa sanes janten teu aya saurang-urang acan anu teu kagungan dosa. Malih mah upami urang ningal tina kahirupan upamina urang teu kagungan pangandika Gusti ningal dina kahirupan ge tos katingal. Kumargi saha sepuhna anu ngawulang ka murang kalihna supados awon bilama kaawonan supados sirik supados galak supados sarakah supados telenges panginten teu aya nya upami sepuhna sehat. Tapi cobi tinggal murang kalih anu aralit keneh sapertos balita amang sasarangan parembut cocokan sarakah malih mangpangitan tiasa silih suntrungkeun silih kolwot jeung sarupi geura eta di mana tah kasirik kasarakah kitu eta kalebet numutkeun pangandika Gusti ayat-ayat dina pangandika Gusti lajeng dicinekeun eta nu disebat dosa turunan. Jantan sadayana jalmi tos tilep tina dosa. Jantan tetiasa henteu midamel hal-hal anu dosa. Kumargi parantos sadayana aya dina kungkungan ieu dosa. Tambih ageung eta murang kali komoditas sepuh tiasa ngarekayasa dosa. Dosa oge dipipinding. Wah, ieu mah sanes dosa cenah. Sapertos aya nu nyarioskeun nyada ieu mah hilap sanes bohong cenah padahal ngahaja supados hilap jantan terus dirancang ti payuna panginten kitu aya nu salingkuh ieu mah dasana salingkuh da terang-terangan cenah kitu panginten rupi-rupi oh ieu mah sanes korupsi tapi upeti biasa wae panginten masihan upeti teh panginten kumargi anjeunna kagungan jabatan supados engke serat-serat langkung gampil proyek tiasa kenging ku anjeunna pasihan we upeti kitu aya jantan tapi nyariosna nah bahasa deungeun mah dirasionalisasi ieu sanes korupsi cenah kitu. Jadi sadayana urang tos kabaud ku dosa kumargi kitu dina hiji waktos urang kedah mayun kursi pengadilan Pak Gusti jantan urang kedah ngemut naha urang teh
sayangi atana pintu kumargi kitu kasalamatan di lebet Gusti Yesus Kristus ya kamerdekaan spiritual kumargi dosa oge okay, kelebet hal spiritual ya kalintang penting pisan kedah di emot gitu. Gitu Ibu. Pak abdi bade tumaros. Bangga Ibu. Naha kemerdekaan spiritual teh mangrupi padamelan Gusti Allah nu utami. Mohon. Terun Ibu leres pisan. Numutkan kesaksian pangadika Gusti tadi dina panglawar pangwaler patarosanti Ibu Wiwin jadi sadaya jalmi tos digebrus kena dosa aya tina kungkungan dosa kumargi kitu hal utami anu dipidamel ku Gusti Allah kangge nyalametkeun jalmi nyaeta lungsurna Gusti Yesus ke alam rame ieu kangge ngabebaskeun urang ngamerdekakeun jalmi janten eta nu utami. Sanes anu utami Gusti Yesus lungsur kangge midamel mujizat atanapi panginten Gusti Yesus ngemintonkeun piwulang anu sanesna tapi eta piwulang eta kangge bekal ka unggal jalmi supados jalmi tiasa tepang sareng kasalebetan. Kitu oge piwulang tiasa janten kangge jalmi nu tos percanten supados langkung tigin dina kapercantanana tapi nu utami na jalmi supados napi kasalebetan kemerdekaan ieu. Nah, cobi geura urang tinggal Ibu dina hiji Yohanes 3, hiji Yohanes 3 pangandika Gusti. Hiji Yohanes 3 ayatna nu ka 16. Urang awas ya. Mangga bari ku Ibu, mangga Bu. Mangga. Urang terang naon ari kanyaah lantaran geus aya anu ngabuktikeun nyaeta Kristus geus ngorbankeun nyawana. Pupus nalangan urang, hirup urang oge kudu dipake ngabelaan dulur-dulur. Tah, ieu di carioskeun dina ayat ieu, yen ieu teh kanyaah, kanyaah Gusti ka urang, hal anu utami mintonkeun kanyaahna ka jalmi kumargi jalmi teh nyaeta dicipta kumantenna. Umat manusia sadayana jantan umat kagungan mantena anjeuna mika deudeuh mika nyaah mika asih kumargi kitu ningal jalmi teu walakaya teu kagungan kamampuan kangge nyalametkeun dirina ku anjeun kumargi kitu anjeuna lungsur ka alam dunya nyandak rupi jalmi disanggemkeun dina ayat ieu oge ngabuktikeun ka asihna nyaeta Kristus geus ngorbankeun nyawana sana. Ngorbankeun nyawa kangge naon? Kangge nebus diri urang supados urang tiasa dibebaskeun, supados urang tiasa diselametkeun. Kumargi numutkeun perjanjian lawas sagala rupi dosa anu dipidamel ku jalmi aya gambaranana aya kalangkangna nyaeta ku kurban. Kurban sato. Nah, itu sadayana numutkeun pangandika Gusti dina kitab Kolose. Sadayana itu mung kalangkang. Cumponna nyaeta Gusti Yesus Kristus. Gusti Yesus Kristus pupus dina kain di palang. Anjeuna ngurbankeun nyawana pupus nalangan urang. Sakedana urang anu kedah dihukum nandangan kasangsaraan kumargi dosa perdosa urang. Tapi digentos kumantana. Anjeuna nalangan. Tah ieu hal anu utami pisan. Kamerdekaan rohani, kemerdekaan spiritual, hal anu pang utamina, leres pisan hal anu pang utamina, patali sarang berkah Gusti, supados jalmi nampi kacekapan, patali sarang berkah atanapi mujizat anu dipintonkeun ku Gusti, jalmi anu lolong tiasa beunta, jalmi anu lumpuh tiasa jagjag, jalmi anu muriang tiasa damang, eta sadayana sanes nu utami. Tapi mintonkeun yen mantena kagungan kawasa ilahi. Tapi nu pang utamina kumargi teu aya jalmi anu tiasa nyalametkeun dirina ku anjeun. Sadayana parantos kirang kamuliaan Gusti tos teu aya, tos leungit sanes mung kirang tapi tos teu kagungan kamuliaan Gusti. Kumargi kitu Gusti Yesus lungsur kangge nyalametkeun urang, ngabebaskeun urang. Nya ieu hal anu pang utami utamina numutkeun kasaksian pangandika Gusti nyaeta kemerdekaan spiritual. Margi teu aya nu tiasa. Teu aya nu tiasa janten upami urang damang tina kasakit ieu hal anu endah sanes tapi tiasa dilandongan hal anu endah tapi tiasa udur deui. Tiasa janten udur deui tapi kasalametan mah kasalametan tina dosa perdosa teu aya nu tiasa. Ka
jabi Gusti Yesus Kristus. Janten urang dibebaskan kumantana, janten urang nampi hiji kamerdekaan anu kalintang pentingna, anu tiasa neraskeun deui kahirupan urang kapayun. Kangge kemuliaan Gusti. Janten anu pangutamina urang nampi heula kasalametan ieu. Kumargi eta mangrupi leres pisan carios ibu ieu hal anu utami. Pang utami-utamina. Kumargi kitu ulang ulah nyapirakeun. Margi teu aya cara sanes kangge nyalametkeun diri mung iman ka Gusti Yesus Kristus anjeunna anu parantos ngurubankeun diri kangge nalangan urang. Kitu Ibu. Papur janten kamerdekaan spiritual ieu istuning leres-leres sih kurnia Gusti Allahnya Bapak. Leres pisan Ibu. Sanes hartosna kemerdekaan ieu teh mirahan nya Pak nya. Leres, leres. Tangtos. Tangtos kumargi disanggemkeun tadi anu janten kurbanna Gusti Yesus. Nya eta Gusti anu lumungsur ti alam sawarga lebet ka alam dunya janten mangrupi hal anu teu aya babandinganna. Teu aya anu tiasa ngalaksanakeun kajabi Gusti Yesus. Janten sanes mirahan upami kurbanna sapertos panginten anu tiasa digaleuh di pasar, anu tiasa dicandak ti ingon-ingon urang, eta kalebet panginten mirahan. Ieu mah mung hiji-hijina anu tiasa midamel kumurgi kitu sanes mirahan. Mung leres sapertos kacindakan anu ku ibu disanggemkeun yeusih kurnia. Margi tadi urang ningal dina pangandika Gusti anu diaos dina hiji Yohanes 3 ayat 16 tadi, Gusti Yesus ngurbankeun dirina kangge nalangan urang hartosna. Ieu urang mung sakadar nampi. Henteu tiasa urang masihan andil kangge kasalametan ieu. Sapertos tanah panangan anu kosong ditamprakeun kangge nampi eta kasalametan, eta kamerdekaan teh. Janten kamerdekaan ieu benten sareng kamerdekaan politik nuju urang medar patali sareng 17 Agustus NKRI. Kumargi eta mah diperjuangkeun ku panginten sepuh-sepuh urang anu generasi nu mayunan urang. Aya usahanya banyak. Usahana kangge ngarebut kamerdekaan ti penjajahan. Tapi ieu mah sanes urang alim ngusahakeun teu tiasa. Teu nyumponan karena patokan anu tos ditangtoskeun ku Gusti. Kumargi kitu ieu leres-leres pituin sih kurnia. Timantena tiasa oge disanggemkeun kumargi ieu sih kurnia janten henteu mirahan margi urang henteu mung sakadar kedah teu tiasa nolak tiasa ngabagel. Mung kumargi kitu urang moal nampi kasalametan ngabagel panginten namung sabalikna oge supados tiasa urang nampi berkah kasalametan ieu urang kedah sayagi tobat. Ieu pertobatan ieu leres-leres panginten tiasa babalik upami disanggemkeun mah upami secara kecap panginten tobat teh upami urang nuju mapah kapalih kenca kedah malik deui. Tah ieu kedah malik janten teu neraskeun deui janten ieu kedah aya hiji kaputusan anu dicanak ku unggal jalmi yang ngangken dan dirina memang bangkrut, ngangken dirina teu mampu, ngangken dirina teu wala kaya, teu kagungan kakiatan, nampi sumujud kapayunan Gusti, namprakeun panangan, nampi sih kurnia teh leres-leres ieu sih kurnia, janten ieu sumerahnya sumerah diri leres. Janten sanes mirahan kumargi anu ditanggal walerkeunna oge dirina ku anjeun. Dirina sagemblengna di payunan Gusti, nun Gusti sim abdi memang tos bangkrut sim abdi teu kagungan kakuasaan, teu kagungan kawenangan, teu wala kaya. Mung sim abdi nampi sih kurnia anjeun, anjeun anu parantos kersa pupus ngurbankeun diri nalangan kangge kasalametan sim abdi, kamerdekaan sim abdi. Kumargi kitu nembe urang nampi kasalametan. Janten ieu henteu gampil. Mirahan oge tiasa di hartoskeun panginten gampil. Ieu sanes perkawis gampil. Kumargi Gusti Yesus kedah kurban. Ieu kurban hiji-hijina sanes perkawis anu gampil. Anjeunna kedah leres-leres nandangan kasangsaraan mintonkeun kaasih
Cobi upami ka asih, ah eta mah gampangan cenah. Panginten teu teu ngajianan cenah. Ya sareng urang oge dina panampian aya hiji kasayagian kangge sumerah diri ka mantana. Ya mantana hungkul anu tiasa nyalametkeun urang, kabagi kitu urang namprakeun panangan anu kosong, anu henteu walakaya mung kangge nyambat eta sih kurnia di Gusti ieu leres-leres sih kurnia. Kitu Ibu. Hatur nuhun Bapak. Mohon aduh saya pisannya Pak Pur. Pedaran anu meunel pisannya Ibu-ibu mohon mung ieu waktosna tos entenya kapan deui. Mohon panginten tiasa diteraskeun sanes waktos. Mohon. Pamirsa sadaya paguneman urang dicekapkeun dugi ka dieu kumargi waktosna entenya kapan deui. Abdi nyeratkeun sababaraha kacindekan kanggo urang sadaya nu kahiji nyaeta kemerdekaan spiritual hartosna urang bebas tina dosa. Kumargi Alkitab nyebatkeun yen sadaya jalmi parantos dosa. Kacindekan anu kadua disebatkeun yen kemerdekaan spiritual ieu mangrupikeun padamelan Gusti anu utami. Kumargi Gusti kumanten anu parantos nandangan sangsara di palang kanggo nanggel sadaya dosa perdosaan urang padahal sakedahna urang anu kedah nanggel eta hukuman. Anu katilu kamerdekaan spiritual mangrupikeun hal sih kurnia pangeran anu awis pisan. Tapi pamirsa sadayana sih kurnia pangeran ieu tiasa ditampi ku urang upami urang kersa nampi atau napi percanten kamantena ka Gusti Yesus salaku juru salamet. Mohon pamirsa sadaya gentra kahuripan danget ayeuna parantos nyekapan bilih nyondong patarosan anu bade didugikeun ku pamirsa mangga tiasa didugikeun ka tim gentra kahuripan ngalangkungan telepon atanapi SMS ka nomor anu tiasa diaos di layar kaca pamirsa atanapi pamirsa oge tiasa ningali di www.mekarasih.org atanapi tiasa ningal di YouTube Gentra Kahuripan. Mohon mangga Bapak Pur oge ibu-ibu sadayana urang bade mungkasan Gentra Kahuripan danget ayeuna ngalangkungan doa. Mohon mangga urang ngadoa sasarengan. Nun ama nuku abdi disembah di lebet Gusti Yesus, abdi ngahaturkeun nuhun upami danget ayeuna abdi diemutkeun yen kamerdekaan spiritual mangrupikeun hal anu awis pisan mangrupikeun sih kurnia ti Gusti. Sakedahna abdi anu kedah nandangan hukuman dosa tapi kumardi Gusti Yesus mikaasih pisan ka abdi sadayana. Gusti masihan kamerdekaan eta kanggo abdi-abdi sadayana. Gusti abdi nyuhunkeun kawasa Roh Suci anu matrikeun naon anu parantos digunemkeun. Sangkan abdi emut, sangkan abdi muji syukur, sangkan abdi oge kersa nampi sih kurnia ti Gusti eta kanggo kahirupan abdi salajengna. Oge tuntun abdi sadayana Gusti anu parantos nampi kamerdekaan spiritual di lebet Gusti Yesus, sangkan hirup abdi leres-leres ngamulyakeun nami Gusti. Mung di lebet nami Gusti Yesus, abdi ngadoa. Amin. Amin. Terima kasih Pak Pur, segala berkahan. Amin. Amin. Saya selalu cinta nan